Minta duit atau neng? Gawe gerak tong di imah wae. Najis. Tersemangat ama gawe nage tersemangat. Nyeri hati meneng. Sebenarnya ngijina neng selingkuh, tapi cika tuh neangan selingkuh ante nu rada alus ieu mah selingkuh kasih Junet sarua jeung bohong. Kasepan kene jeung si Junet ge. Berarti neng mah selerana rendah. Neng mah resepna kanu renghek. Piraku seorang kudu ngabututkeun banget hela amih neng tetep bogoh ka Kurang emang mengakui si Junaid loba duit, tapi duit mah bukan segalanya, Neng. Mendingan meskipun teboga duit, tapi lamun Neng jalan-jalan aja moal mata kera, soalnya mah ganteng. Ingat Neng, dulu kita pengen nikah, perjuangannya tegampang. Tong kagoda ku si Junaid, meskipun si Junaid beunghar, usahana sukses, terus bogaan imah gedong, gede, mahal. Tapi percuma. Si Junaid mah seorang playboy. Ya gebetanna dari Sabang sampai Merauke, geus teu kahitung, Neng. Oyong ke si Junaid dijadikan istri ka-10. Tapi neng jengkel hirup miskin wae. Batur mah make baju teh sararengit, neng mah bau tarasi. Atuh make molto Neng. Terus aret-aretkeun kana baju tong teng make minyak sengit mahal. Neng mah milih si Junaid, ka dia jelema ge. Alus atuh arere ka dieu mah, bawaji, penasaran mah. Assalamualaikum. KDA tong nyeun piributannya. Siap lah. Diuk di mana euy? Diuk di mana ya euy? Iya, Ajuned ngobrol. Hei, truk muk. Diuk, sirit. Sok, mangga calik kita ngobrol-ngobrol lah bersama, yuk. Sok atuh gerang ngobrol. Eman, siap pasti takjub dengan peningkatan karir orang. Si Eman mah Neng karir nate jalan di tempat. Dengekeunnya ieu imah aing sia di dieu. Tong sangeunahna ngomong. Aing ayeuna mah coang selesaikeun. Siapa takut lah. Salahna. Siap. Intina mah sia bogoh ka awewe aing. Sumuhun. Tapi tong atoh heula. Awewe aing mah bogoh ka sia cuma gara-gara harta. Aing mah teu kabayang. Awewe aing anu gelis montok bersanding jeung sia anu ngebleng. Tapi da duitna loba. Sirik sia mah. Miskin mah miskin we lah sia teh. Ieu mah lain masalah si Neng matre. Tapi lamun si Neng kawin jeung urang insyaallah hirupna terjamin. Ngerti? Ieu nya. Perkenalkan aing Dr. Andes Junaid Iskandar Dinata Diningrat SPD. SPBU. Aing adalah pengusaha sukses banget. Ternak burui adalah salah satu usaha tersukses aing. Ya. Apal burui teh? Usaha aing di bidang makanan aya nyaeta gerejek burui. Terus selain gerejek burui aya deui nu lain nyaeta bangkong, geprek, mozzarella. Di bidang properti aya nyaeta produksi sosok untuk keperluan balong dan empang. Tupan betapa suksesnya aing. Duit mah teu aneh bagi aing. Aing mah di Lamborghini sok disebutan Sultan. Piraku teuing. Teu percaya keneh? Yo, dengekeunnya aing mah ngelap leho ge lain ku tisu tapi ku duit. Dahar ge lain jeung daging aing mah tapi jeung duit ditariguan. Keren aing mah. Kemarahan anjir? Jir hilang tah kemana? Ih naon? Saha? Hey, Junaid. Yes, kumaha? Hey, Junaid. Nya. Dasar sombong kau. Kena loba duit angeunahna ngarebut awewe batur. Tidak semudah itu, Ferguso. Perguso tayu ucing lah. Kayak orang kawin di dia ya. Bebek. Ayo nu geuleuh tuh, mantan salaki urang sigana mah. Gawat pisan. Ayo teruskan, lebih parah lagi. Ayo. Atuh beb disahkeun. Ulah dikomparan. Gebuk nata, bujur nata, gablok. Ulah diprovokasi. Bujur nata, gebuk. Aduh. Eta. Ieu. Eta smackdown. Heula atuh, gawe penting teh tumpakan matong di dia era. Eureun atuh. Woi, mending eureun atau Siga gibong. budak wae saria mah. Geus. Geus itu. Juga budak sih mah. Sia deui ih.
Ya adalah neng mantan salaki neng stres meren gara-gara ditinggalkan. Cinta itu tanpa harus memiliki, bro. Kasurupan naon ya? Teuing teu nyaho. Kamu. Kamu hayang begang mah jogging atau olahraga lain kalah gelut cenah hayang jadi binaragawan. Kunaon? Nah jadi karya Jika nu garelo cek urang mah hayang diarogo eta teh. Geus lah tong diuruskeun rujit urang mah lah. Agung pagawean teh gelut we sia mah masalah naon deui coba nu diributkeun beungeut hideung sarua jeung baju tah mun aek gelut sok mun aek gelut cing waras tong tatangkeupan hungkul terus siang ngomong jadi kitu pada naon geus lah aya nama baralik air ranginang tuh di imah geus tong ngerakeun teuing atuh teh ayo neng lah ayo geus ayo neng cenek piting baju ayo ayo geus ayo balik geus